kanggo kasadaya nonoman Sunda di mana we ayana. Urang teh kawiti Sunda muli ge ka Sunda. Sabab urang teh jalmi nu diciptakeun tinu taneuh, tinu cai, tinu panan poe, tinu angin di lembur urang sorangan. Lembur subur, makmur, gemah ripah repeh rapi. Mugia Sunda lain dengan saukur sarakan titincakan, tapi Sunda sarakan pangbalikan. Sunda sistem nilai ajaran anu ngawengku kahirupan urang sadidinten. So, sing yakin kana diri ulah jati kasilih kujunti. Cag. Sampurasun rampes.